お前はもう死んでいる。何？ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Squad Mata Lupananya. Ingat rasanya. Jadi kita hari ini mau bikin konten. Konten apa? Konten apa? Orang Sunda nu sok Inggris. Jadi apa nama, stay tune tong kemana-mana, don't go anywhere. Subscribe channel aku. Apa namanya? Dina S. Ini nih, Dina S. Dina S. Pokoknya nama channel teh terpenting kan makan pantau hungkul gitu lah pokoknya. Baik. Ah, tipe we jeung tipe itu kumaha sih ngetik teh? Jempolnya gak? Ah, yang apa? Benar tuh typo. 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 Jadi typo ya, guys. Ih, gila parah. Netizen mah hoak-hoaknya dia dibagikan geura hoak-hoak nu karitu mah. Iya parah sih. Tapi yang benar tuh hoax. Hoax. Hoax ya, guys. Ah. Wah, apa? Dina mau beli kopi. Wih, kopi bener sekarang espresso satu. Espresso AA. Hah? Espresso. Espresso. Jadi yang benar tuh espresso. Iya nonton film teh teu kadenge. Minjem nu kana ceuli nih, earphone nu kana ceuli. Heeh, nu kana ceuli earphone. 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 Oke. Oke. Earphone ya, guys. Hehe, kebeneran. Kian pangataskan apa nih? A. Ah. Yang benar tuh charge. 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 Nah, ini nih, kalau mau beli legging yang ini nih, kalau legging bagus tuh, legging tuh. Ini apa namanya tadi? Legging. Legging. Oh, legging. Legging yang benar. Legging ya, guys. Oke, makasih banyak buat kalian yang udah nonton video aku di channel Squad Mantan. Jangan lupa buat like, comment, sama subscribe. Dan kalau kalian mau aku ada terus di channelnya Squad Mantan, boleh banget komen di bawah ini. Dan kasih juga saran-saran ke kita, mau kalian mau video apa lagi kira-kira. Terus jangan lupa buat subscribe di channel aku, Gina.